kanu agung, ya Allah pangraksa jagat. Sujud syukur kanu agung, ya Allah pangraksa. Detik wanci nubus dari waktu atau mulus. Boye detik ieu jam ieu menit ieu sejadi papak kumekar budaya sejadi kawita. Awak kau jangan
nyambut awak dewata. Muka ngeus kari urang kabeberang manahna su heuh abah teh ka dieu teh teh sorangan abah teh jeung Angelina Jolie artis papan atas kemaran Lucita Luna sabu apa teh geuning sabu apa ka dieu sabu ka dieu. Lucita Luna artis papan atas. Hehehe. Adieu. Naon? Kalau aku boleh jangan naik gitu, naon gitu. Tong poho urang teh urang nepangan heula nu gaduh mang. Oh, bener. Sok hilapeun aing. Abdi, aduh. Nu mana abah nu hajat teh eta di payun, di payun. Oh, eta mah. Sok nepangan heula, sok nepangan. Pajat, teraramang pajat. Sae. Bahajat riwayat, aduh nepangkeun bahajat artis papan atas, artis papan atas. Tus ebu digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Yola digeol-geol pinggulnya, digeol-geol enak. Tus ebu, keluarga besar. Rek naon ambu, rek jaipongan ambu, rek jaipongan sok atuh. Kaul lah, moal mapai lah, moal buru berang, rek jaipongan lah, sok atuh. Ayo mah mapai heula mah tukang keluarga besar ka ditu tuh. Oke wae ngasih ipongan sok. Jadi ipongan dulu. Aduh. Kembang tanjung. Cantara di campo atuh aduh saya cakang tahu gitu
Abah, oi, betul ikan cen abahnya mohon, kamu jangan siap deh. Oh, ayo ada kita macam mana kamu sok baru dah pernah siapkan pada kawan. Gusti memasuci mama lengser ambulese sejari mangga digot dipayang wae cenanya mohon digeneng wae cenah mohon bapa hajatna kurang kali nama daya cenah mohon. Cuman tarak kesatria di Mekar Budaya hapun tenuk kesunan dan cuman katerda upacara adat di Mekar Budaya di cekal gedungai pratandak pahalangan awal-awal mebor kejang-jang bangun saya karira suku narabawas rejeng pangkatun nangau atas mega bari hidup natari keruwe saha anu bisa nyusu panas tanaman gandang jepel tingta daya babinya sawer-sawer pahajan dipika gibir dipika serap busa sama kaya karepar kasiun leber wawanena manuk nadali manuk panggabana perlambang santi Indonesia jaya manuk nadali maka koncarana pahajan di alu rukun sangka bina kirusa Kali baru silap pasien Adria, terkapul magang kapul kapul.
pagi berdipi kaserap kusasama. Taya karepan kasihun lebar.